Asa nu nyaho urang diangkat jadi wali. Je, itu urusan Allah. Engku urang cinta ka wali kan jadi wali urang mah. Je, atuh urang wali lain, naon lain, tapi diasupkeun ke kelompok wali kan untung. Begitu di akhirat aing mah sebenarnya lain wali. Pan ieu asupna ka derajat wali. Cek babaturan aing geus sarua. Sia bisa jadi wali itu, emang sia tahajud tilok aing mah. Dua aing dua nyaho ngaran teh nyaho rupa. Mana tuh sia tuh ya, ya asa aya di bendera wali nyaho aing teu kaharti malaikat salah tah naon ieu. Malaikat, kayak aya naon. Ih kula mah pan tahajud tilok, duha tilok, tapi pan iya iya di grup wali. Dan maneh keur ieu cinta wali. Oh, namun cinta ka wali aju berkorban, nah diasupkeun ka kelompok wali. Sia keur ieu emang berkorban sabaraha? 10.000. Eh di tukang cek malaikat wali mah wali nggak di tukang, nggak di tukang. Ye, jadi geus taguk di hareup henteu ieu mah jangan loba merena di hareup. Sia mah di tukang mah tadi tuh. Ku malaikat diseret yang embung di tukang pan nyana. Tungtungna makanya nyahoan we ku kabehan. Malaikat kunaon teh diseret 10.000. Yang di hareup.